sapara kanca bari ngeraskeun hanca dongeng nu katunda terus nyambung judulna Euris Anu. Nya dongeng para wargi karangan Koswara. Ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 48. Mugi tiasa nyaosan we ngalaksanakeun kana kahoyongna pun anak.
teu ka sawang pisah kumaha leunteuing meureun. Pun anak teh baris kumaha bawa nalangsa kaayaan pun anak kabina-bina. Upami eta kahoyongna teu tiasa kalaksanakeun, teu tiasa kacumponan, Neneng. Kukituna magi Neneng ulah ngantep ka Denca, yeuh pun anak mun Denca kra. Ugi ka anjeunna engke milampah nu lain-lain. Ibu teu ngaharepkeun upama pun anak jadi boga pipikiran alahbat alatan kacinta na ditolak. Pipikiran tiasa we teu damang emutan Neneng. Ayeuna nyuhunkeun foto ge ku Neneng teu dilaksanakeun. Mangga kandungnya mutan we, atuh eta mah Neneng kumasaena. Da bobot pangayun timbang tarajuma ya di Neneng kitu. Nyangakeun kaayaan pun anak model kitu ayeuna mah tos kana diemut-emutkeun. Nu priyogi mah priyogi foto etang-etang kenang-kenangan. Geura manaan geura emutan cing paos Neneng. Ulah dugi ka katamih-tamih ka kuciwaanana pun anak upami teu tiasa menakan atau napi nyepeng foto Neneng gitu. Rumahuh panjang tungtung nama eulis teh para mitra ngusi rasa curiga ngajauhkeun sikap nutu resep ka Denca. Memang ayeuna muncul perasaan karunya jeung memang kaharti kana naon anu jadi pamenta Denca minangka gaganti dirina asa taya salahna jeung eueuh rugina mun mere foto. Dirage foto naon hartina atu utama dibandingkeun jeung kacinta manusia. Kitu kacindekan hate eulis, pasilih ku rasa karunya watir pang-pang nama kadeun cakra. Untungna eulis lea hatena, sejangan teu jeung nyumponan kana paminta deun cakra. Upami sakadar foto mah, nu disaurkeun ku deun cakra nu disuhunkeun. Mangga abdi bade dicumponan ku abdi ibu. Janten Neneng bade masihan foto kami pun anak. Bagja ibu teh Neneng nuhun. Satuh acana ge mang pirang-pirangan unggeun apa teh. Pokona mah nu langsung ngarasa bagja Neneng. Bawa bisa dibawa inungna Den Cakra nya kitu megan uhdi. Ngebrehkeun sikap nu langsung ngarasa bagja jeung bingung. Lantaran eulis geus janji baris mere foto keur Den Cakra. Engke sahila sakedap ayeuna urang bantu heula fotona. Mangga Neneng mangga. Mangga bageur mangga mangga mangga. Eulis para wargi harita Neneng ngaleos asup ka kamarna. Nyokot foto, pas foto tina lomari pakean. Kakung Sinila geus kaluar deui ngurunyung datang. Bari dina leungeunna nyekel pas foto ukuran 2x3. Sabada diuk deui hareupeun tatamuna. Tong we pas foto tadi bikin nyata ibu Naden Cakra bari foto. Mangga ibu nyengaku. Aduh nyaan Neneng teh bageur geuningan anuhun. Mung sate acana nampi ibu teh aya kapanasaran Neneng. Ibu Naden Cakra teh gagancangna nampan. Terkawis naon ibu. Eta Neneng maha ikhlas rido ieu teh Neneng. Nyangakeun foto ka ibu kangge kapayogian Den Cakra etang-etang kenang-kenangan etang-etang muhun eta mah muhun muhun eta we etang-etang naon suwun kasebat na oge kenang-kenangan Neneng cumuhun kitu tah kenang-kenangan ibu rido mah moanya teu rido ibu ku kituna geura tampi geura sangakeun ka Den Cakra. Eulis ngosol-ngosol eta foto sangkan gancang di tampanan ku iye ku inungna Den Cakra. Nya atuh mangga ku ibu ditampinya Neneng hatur nuhun Neneng hatur nuhun. Inungna Den Cakra bungah hinaker gancang nampanan foto si eulis. Mugi-mugi Neneng kaayaan pun anak sabada nampi ieu foto ti Neneng. Biasa janglar emutanana tenghulung teuing sapertos ti payun-payun. Tah kitu Neneng. Mugi-mugi we apa memang kitu pisan nu dipiharep ku abdi oge. Ayeuna mah da sagala rupina parantos rengse.
Kalau segala rupina parantos beres, kalayan apa tos hasil maksud? Apa teh sejak promios baik pada wangsul neneng? Laras neneng, kalintangan nuhun kenana, wireh neneng, parantos ngalaksanakin kena pamunut nakipun anak. Kukituna sakali deui ibu ngahatur kenuhun kana kasayan sareng kajembaran manah neneng. Ayeuna bade wangsul we ibu teh sakantenan we. Hatur salam ka Aki Ahmad sareng ka Bapak RT. Pamingke aranjeunana parantos araya di dieu neneng. Mangga wilujeng angka. Sabada sasalaman mabral we dan umbi harita jeung ibu jeung indungna Den Cakramulang. Mobil geus ngajugrung ari pate paramitra terus arasuk berkitu magileung deui mobil ningalkeun buruan Imah Eulis kebat maju ka kaleureu. Sabada rada lila tatamu mulang Eulis masih kene ngahuleng di tepang lamun ditanana bet asa ka bawa ku busari nyata indungna Den Cakra jeung Gan Uhdi nu ayeuna duanana geus mulang bari mawa foto manah. Dina hate Eulis ngagerantos. Maka tingku panasaran hayang ningali aing. Dina henteu laksana ge Den Cakra. Make jeung menta foto aing sagala. Rahuh Eulis sarita rumahuh panjang nata. Nah, maha moa aya naon-naon di akhir kitu. Ku ayana aing geus mikin foto ka Den Cakra. Lang Eulis ngahulang parna nata. Moga-moga ulah ayana naon eta nu diharapkeun ku aing. Niat nage hade moalnya hasil nage goreng moalnya maranehna malas kahadean aing ku kagorengan onaman. Eulis percaya sagemblengna punten nawa yen Den Cakra moalnya lah gunakeun eta kahadean manehanna. Kurunyung para mitra Aki Ahmad datang. Babarengan harita teh datangna jeung isi. Barang datang oge para wargi jua tumanya we nini isi jeung Aki Ahmad datang. Nah soalnya para mitra Aki Ahmad datang babarengan jeung Nini Isih. Barang datang ngejo tumanya we Nini Isih jeung Aki Ahmad teh ka Eulis. Kamana geuning? Kunaon ngahuleng wae geulis? Kunaon ngalamun wae cenah geulis? Aki, Nini aturan wilujeng sumpi. Emeh teh kamarana atuh beuteu araya? Sameneh ngajawab Eulis kalah ka tumanya heula.
kamana-kamana na pedah kakara daratan. Hari tadi mah basa aya gan Uhdi jeung Busari menita anu datang. Lumada kaya kaperluan heula kite. Ampura we kakara datang. Waya kieu teh. Kaburitan bubu. Nya kudu jemar-jemar ngahampura we geulis anaking. Teu sabios-bios nini. Eta we nembe teh ka dieu aya tatamu. Keur abdi teu aya batur pakukumaha numawi ngaraos sedih dugi ka waktos abdi. Mohon aya tamu teh aki sareng nini teu araya cobi upami harita nini sareng aki sumping abdi masih keneh. Naon teh hartos nama aya batur pakukumaha tapi harita mah teu aya pisan batur kangge pakukumaha. Numawi basa tadi nini sareng aki ka dieu abdi teh nuju ngalamun ngahuleng. Dumareda nyaritana eulis sarita para mitra. Yeeh, kudanya aya tamunya. Cumuhun. Nah, tamu ti mana, cara gelis? Kan Uhdi sareng Busari. Nah, ku naon, cara aya naon. Naon, keperluannya nabang na nepungan. Kadieu teh kolot-kolot na dencak rade nyai. Aya, kaperyogia naon, cara gelis? Mengarasa panasaran na pisan Aki Ahmad jeung nini isih ku ayana menang beja yen ka imah eulis cikeneh geus datang gan Uhdi sareng garwan. Kieu gerak jantenana mah salengkepna mah mangga dangukeun ku Aki sareng ku nini. Barabat we didongengkeun ku eulis sakura kajadian tadi basa gan Uhdi jeung Busari daratang dibejakeun oge yen daratangna kadinya teh nyaeta menta poto. Numaksudna keur ngabebenjokeun hatena den cakra. Majarkeun teh peupeurihun dirina henteu kapibana. Atuh eulis munga diajak kawin. Atuh menta poto-potona cenah. Minangka gagantina. Nyanajan ngarasa beurat ge tungtungna mah dibere hiji poto leutik. Pas poto ukuran 2x3. Budi palar sangkan hate den cakra ka upahan. Kitu kaperyogian nama gan Uhdi sareng istrina teh kadieu teh aki oge nini. Eulis mungkas dodongeng. Udan teh kitunya. Maksudna eta kolot-kolotna dencak rata matak salempang aki mah yeuh. Yeuh nini. Salempang nanyakeun foto-foto kitu mah. Aki Ahmad ngarewet ka nini isi. Nya-nya atuh nini gaya ngilu salempang lantaran geus ka sawang we ku nini. Yan pangnagan Uhdi jeung Busari ka dieu menta foto si nyai teh. Siga-siga lain eta lah. Siga lain keur eta. Eta teuing kapentingan nama. Tapi aya maksud sejen siga nama. Pokna nini isi. Jol boga sangkaan sejen. Memang kitu ka sawang na ge ku aki teh nini. Urang kudu geuwat nyeureun-nyeureun tindakan samemeh aya musibah anu parna tumiba ka si nyai geulis. Nah, ka si geulis ta aki. Keuneu pasrahkeun ka aki. Keuneu kumaha aki we nu kieu malah. Mun boboleh nini me siap ngabantu keur ngabelaan ta si neneng. Ya, mun aki geus teu metu, pokona mah geus teu bisa ngahareupan. Datang tu we, atuh. Minang saraya kan ini. Mereka jerohulah lantaran aki yang bisa ieu meleng. Karena pamaksudan nu sabenerna kolot-kolot na den cakra pang-pang na menta poto kitu. Nyaji gatuh. Nyai wayahna nyaji kantunkeun heula ku akinya. Aki rek niiskeun heula pikir ieu jeung hate dilebet. Aki Ahmad pamitan ka eulis. Mangga aki. Najan tacan ngarti kana naon maksud jengah tujuan Aki Ahmad. Tapi maneh nanya tujuan baik kana kaayaan nu sabenerna. Untungna eulis teu burung idina. Ngan sanggeusna Aki Ahmad asup ka jero kakara eulis nyebrehkeun kapanasaranana ka nini isi. Teu sanaos kumaha nini. Abdi teh ngaraos
Panasaran karena naonu neme diobrolkeun ku Aki sareng ku Nini teh. Naha aya sangkia naon saleresna ka pihak Den Cakra teh? Neneng kahanya kalan anu ayeuna kunaon henteu ditatadi Aki jeung Nini ka dieu? Lantaran mun tadi aya Aki jeung Nini kadatang tu poto Neneng moal kungsi bisa dikabawa ku kolot-kolotna Den Cakra. Najan kumaha Nini jeung Aki? Moal mah yeuh. Boga sangkaan goreng Aki teh. Yen eta poto teh lain keur dipibana ku Den Cakra, Cakra teuing. Lain keur ngupahan hate Den Cakra, Cakra teuing. Ala tadi tolak ku Neneng, tapi si Jana mah yeuh mah kakara si Jana. Aya maksud jejen anu kadituna teh sangka Nyai bakal malik bogoh, malik cinta. Beh dituna mah sangka Neneng daek dikawin ku Den Cakra. Cek basa legeng teh mah bakal dipelet cenah kitu. Ngaso heula para wargi. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Sadaya atu eulis nyarita deui. Wah inya Nini. Ih kitu sawangan Nini mah geulis tapi nya urang tungguan we nya. Ke Akina kaluar ngarah leuwih jelas nama anaki. Ayeuna mah Akina apanan keur meleng heula tah ku panon batin. Ngeuna naon-naon jeung sanyana naon nu kajadian antara Den Cakra jeung Nyai. Aya-aya wae Den Cakra. Eulis kalah kasu megeruk cerik bari jeng nyuuh kana lahuna Nini Isi. Kumaha tu pilampaheun abdi Nini. Najan kumaha da amal nima teh hoyong, abdi teh hoyong salamat. Alim mari kedah kapeletna, alim mari kedah keunaku para abun batur mah Nini. Nini Isi musapan kalayan dedehna keur ka Eulis. Bari pok nangupahan. Sing sobar, tenang sing tenang Eulis. Teu perlu kaleuleuwihi ngarasa sedih teh anaking keun aya Nini jeung Aki pokona mah. Aya Nini jeung Aki, Nini jeung Aki ge moal cicingeun geulis ngareupan soal ieu mah moal cicingeun pokona mah. Moal cicingeun Nini jeung Aki oge dina nyang hareupan soal kieu mah. Tenang we tenang sing tenang pokona mah. Keun keun Nini jeung Aki baris melaan. Najan aya dukun lepus palaji sakti, najan make elmu nanahaon oge keur ngoyageun lalembutan Nyai ke Nini jeung Aki nu baris nyang hareupanana. Mugi we ulah kapalangnya nyaah ka abdi, ulah kapalangnya ngabelaan ka abdi. Insyaallah kapayuna upami abdi tos laras-laras gaduh hasil mah baris mulang tarima ka Aki sareng ka Nini.
teu kudu loba carita soal eta. Yeuh Nyai gelis dah teu kitu ge yeuh. Geus kawajiban aki jeung Nini melan hidup teh anaki. Kinten-kinten eta foto baris tiasa disuhunkeun deui kitu atanapi moa Nini. Nya urang akalan we, urang akalan, urang tarekahan nya nya. Foto sangkan kapibana deui ku hideup atunya kitu deui kaayaan hate Nyai. Henteu bepal teu unggut kalinduan teu gedag kaanginan. Teu bisa kapincut kitu bae dina harti teu bisa kakeunaan ku elmu parabun batur. Rai panto muka jebul Aki Ahmad harita teh. Sabada nutupkeun panto gek diuk jigireun Nini Isi. Katara kesang renunge dina tarang. Kabajuna ge nepi ka jibreg baseuh. Lamun ditanya ku Nini Isi. Langsung ditanya ku Nini Isi. Kumaha akina hasilna? Nah leres, foto teh kang edi gunakeun melet kang abdi aki. Memang gitu kacurigaan aki oge. Turbieuh geus dipelenggu aki Nyai. Tapi teu kudu salempang, teu kudu hariwang ke aki nu baris nyangareupanana. Aki nu baris mereskeunana, tenang-tenang we lah ngahareupan soal kieu mah. Walon Aki Ahmad ngayakinkeun pisan nyaritana tatang. Jadi benernya mun aya pihak sejen ngabantu Kaden Cakra sangkan bisa marabunan kana hate si Nyai. Kumaha bener pisan ni. Bener pisan. Nah, eta jelema teh nya. Urang Cihideung teh, urang Cihideung Subang jelemana teh. Namun teu salah mah da foto teh isukan baris dibikeun ka si Ikim di Cihideung. Kukitu namuga Nyai keresang hancur aki mengpeng can ye can ye nah pokona mah can iyo can beres urang nyusul kadinya des didi tu mah urang singharapan we babarengan namun si Ikim ngalawan keun aki nubaras majuna neneng mah tenang-tenang we. Kan kitu mah kada ngabandung kendaraan panginternya aki. Nyamun aya mah mangbang mengpeung hidep can ngaguruan can dibere tugas. Ayeuna mangbang mengpeung kieu urang bereskeun sagancang-gancang nah kitu tah. Maksud aki ye. Canten lain ini masih gananya nih ye. Aya jika nama moali lagi aya kendaraan sejen tuh bakal datang gerak. Wah sok aya aya wae balina oge pupu-pupu aya aya kumaha ya manurutkeun cekak kana kayakinan ini tuh datang tuh paneuteup nu tiluan kaburuan bretengnya aya mobil asup tur sararea geus tu direk deui. Yen eta mobil teh nugan abdur. Nu ngobrol jempe nu aya mah ngerasa panasaran. Lantaran katingali di jero mobil salian tigan abdul, aya Bu Endah tur dibarengan ku Bimin, nu boga warung ngahaja dibawa. Keur saksi engke ngayakinkeunana, aya henteuna eulis kungsi katalun, malahan mah lain Bimin bae. Oge mang oleh ngahaja dibawa keur leuwih ngayakinkeun deui jadi dina jero mobil teh aya opatan. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula, ngaso ngaso.
puguh we keur eulis majol ngagebeg we hatena. Barang ka imahna harita para mitra sadaya ngabring opat jalma datang. Salian ti bapana aya ge Mang Oleh nu kamari ieu. Harita teh basaka poe Kamis kungsi ngobrol jeung manehna katut Nisari jeung Ngabi Min. Bari can tepung matak can apal sah-sahana. Nganu jelas dirinya katembong Bu Enda. Si ganu pinuh taera ngep tepung jeung eulis teh. Sabada dari ukmah bari nerangkeun maksudna. Yen sejamu pusa sakabeh kakaliruan. Atuh jeung sakabeh kasalahpahaman. Kitu pokokana gan Abdul. Bari jeung hayang nepungkeun Bu Enda jeung eulis. Sina silih hampura, sina akur deui antara anak jeung indung tere. Mimitina para mitra Bu Endah nu langsung ngagabrug ka eulis. Bari terus ditangkeup pageuh sarta diceung-ceurikan. Bu Endah pokdeui menta di hampura, pedah ti heula geus nyangka goreng. Nya kitu deui menta di hampura teh lantaran kadatangan eulis ka talun. Anu kungsi papanggih jeung Mang Oleh. Jeng katingali kubi min dari dua nanage apan ayeuna milu iheula atuh henteu kungsi dibejakeun ka Gan Abdul dan ngarah Gan Abdul ngewaeun ka eulis. Kanyataanna malah tambah melangeun nepi ka ayeuna datang tura Bu Endah janji saksi nage langit jeung bumi ti ayeuna kahareup sejaba balik pikir tur nya-nya mikanyaahna ka eulis. Mang Oleh bebeja terus terang nyakitu debi min. Yena kapalaina Bu Endah tiheula teh keremindingan kadatanganana. Eulis para mitra waktu katalun teh tapi ayeuna babarengan meredi. Sangkan eulis ngahampura karena sagala rupi kalepatan. Den nyeta kalepatanana Bu Endah. Hura ulah aya gantar kakaitan. Ulah aya catang supaan ceuk paripaosna, ulah rambat kamale, pokona mah para mitra, nah kitu naon deui ka Bu Endah jeung ka Gan Abdul, kitu pamenta Bu Min jeung Mang Oleh teh. Waktosna seet. Tuluy ka dieu heula para mitra kaum dangu, carios nyambung, anu judulna nyaeta Eulis Ani Karangan Koswara dina bagian ka-58. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui. Milu jeung kantun bae mangga permios.